Anaking jimat awaking hidup kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amara hidup nu ngabalukarkeun kaduhung teu magih tungtung. Jalanan hirup ku handap asor ka papada manusia. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina nempona, ceuli dina dedengeanana, letah dina ucapanana, leungeun tina cacabakanana, suku tina lalampahanana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu mata keraheut kana manah batur. Ngarah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur. Anaking ulah poho, jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun diropea istoningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna. Anaking jimat awaking ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup, bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidup ulah kutur, salawasna eling kanu Maha Agung, nyembah kanu Maha Kawasa, turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaking jimat awaking dina unggal renghap nu jadi indung bapa